Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi fid dharain amin. Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa nafa'ana bi la hawla wa la quwwata illa billah. Hanafi wa Maliki wa Syafi'i ada Pak Nabi wa Ma'ulun wa Bismillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa afta lan awe fatwa sapa syekhuna guru kita bil afwi kalawan nyepuro an rutubatil basur saking kelese loro dubur bawasir tawa ambeien limu betalan kedewa wong kang den cubo biha kelawan rutubah wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono afu baydu ghairi makulin utawi endoge hewan kang ora halal dipangan wa yahillu lan halal apa akluhu mangan ayan baitnya bid atau bait alal asah ing atase kang sahih wa sya'ru ma lan rambute hewan wa sya'ru makulin lan rambut hewan kang kena dipangan wa raisyu lan bulune makul idza ubinat kala den tugel apa sya'run atau dicopotnya fi hayatihi dalam waktu uripe makul. Tapi bedana antara makulil lahmi jeung anu ghair makul nya. Anu makul jeung ghair makul. Lamun anu makul mah rambutna, buluna halal, hartosna henteu najis. Tapi lamun anu ghair makul bulu ucing. Bulu ucing itu dihitungkeunana bangke. Ketika nempel dina baju itu bisa najis. Karena ghair makul. Tapi wa yahillu akluhu 'alal asah wa sya'ru makulin wa raisuhu idza ubina fi hayatihi bila mana perkela bila mana dicopokeun fi hayati dina waktu hirupna. Eta posisina seperti itu. Walau syakala mamang siwa fi sya'rin ing dalam rambut au nahwi atau min sya'ar wa utawi sya'rikum min makulin saking hewan kang kena dipangan au min ghairi tawaliyane makul au hal in fasala atau apa terpisah apa syar min hayyin dalam waktu urip au maitin atau waktu mati fa huwa mang syar iku tahirun suci. Wa qiyasu qiyas syar iku annal azma tamasatane balung iku kadzalik kaya mang syar. Wa bihilan kawan qiyas sarha martelaaken sapa Imam Qomuli fil Jawahir dalam kitab Jawahir wa baydul maitatil utai endoge bangke intasallaba lamun atos apa bait iku tahirun suci wa illa lamun ora atos fa najisun maka iku najis ya wa su'ru kulli hayawanin lan utawi banyu turahane hewan tahirin kang suci iku tahirun suci
Namun tema aya mending domba minum cainya, maka sesakna cai nu dia adalah tohirun suci. Falau tanajjasa maka lamun kena najis opo famuhu cangkeme kullu hayawan atau su'ru kullu hayawan artinya summa walagho mangka nuli ngajilat sopo atau opo kullu hayawan fimain qalil indal manyu kang kidi au main atawa perkara kang cair kang cuir fa in kana mangka lamun ana opo wuluh iku ba'da ghaibatin nu selunga yumkinu kang mungkin fiha indalam ghaibah apa taharatuhu sucine famun biwuluhi kalawan jelatane hewan fi ma'in katsir indal banyu kang akeh au jaya banyu kang mili lam yunajjisu mangka ora najiskeun apa fam ing ma. Jadi lamun aya hewan anu menang di dahar dagingna ketika minum kana wadah sesa inumana suci pun kalau muntah kenaan ku najis tapi dina hiji waktu ku urang dimungkinkeun manehanana diperkirakeun si eta hewan teh pernah init ka hiji tempat atawa dimungkinkeun nginum tina tempat anu maul kasir terus ngajilat maka otomatis jadi suci si etana si mulutna sehingga ketika balik deui ka kana wadah anu maul qalil maka tetap si sungguhna suci. Jadi si ieuna pun jadi sesana suci. Gitu. Walau hirona sanajan iku kucing wa illa lan lamun ora kana ba'da ghaibatin lamun teu diperkirakeun manehanana berangkat ka hiji tempat kemudian memungkinkan nyucikeun kana eta famna kana eta sungutna najasahu maka nganajisakeun apa fam ing maul qalil limaun qalil ya maksudna mak dia telah maul qalil. Kalau senandika sapa sayhuna guru kita Kasyuti ka Imam Suyuti taban kalana anut di ba'dil mutaakhir mang setengah ulama mutaakhir annahu tamma satuna kalakuan iku yuk pada sepuro eta teh domor sya'nya domir sya'n ana huna domir sya'an iku yuk pada sepuro opo an yasiri saking kidi urfan ing dalam umume min sya'rin saking rambut najisin kang najis min ghairi mughalladhin saking dane najis mughalladhah wa min dukhani najasatin dan saking kukusan atanapi uap najis wa amala saking perkara ala rijli dzubabin ing atas sikile laler wa in ruya ala sajan den tingali apa mak wa malam perkara ala man fazi ghairi adamiyin ing atase dalan neruse bang saliyane Adam saliyane bangsa Adam mimma saking perkara karaja kang metu apa minhu saking manfal wa zarati tayrin lan kotorane burung wa malam perkara ala fami ing atase cangkeme toib wa rausima lan kotorane perkara nashuhu kang utawi cukulema iku minal ma'i saking banyu au baina awraqi syajarin narajili atau dalam antarane pira-pira godhonge wit kelapa allati tasturu kang nutupi biha kalawan awraq syajarin narajil kalapa opal buyutu piro-piro umah anil motori saking udan haitsu
Ingkang sakira-kira angel apa saunul ma'i ngaraksa banyu anhu saking raus kotoran. Qala sangandika sapa jamun golongan ulama wa kadzalan iku kami kana yu'fa mau te perkara talqihi kang libakan ing ma apa al fayranu pira-pira tikus minar rausi nyatane saking kotoran fi hiyadil akhliyati ing dalam jedingane pira-pira jamban bak kamar mandi umum idza ammatat kana rata opal ibtilau kena cubo bi kalawan ma wayu ayyiduhu lan nguatakan ing ma qalahu jam'un apa bahsul Fazari pembahasannya Imam Fazari wa syartu dzalik lan utawi syarate nyepuro ing dalam sya'run ila akhirih kabeh tadinya dimimiti rambut terus naon rambut anu dimaafungkul saeutikna buuk tina hewan anu lain najis mughalladho terus uapna barang nu najis suku na laleur anu ku urang nyaho eta tegas enteup dina barang nu najis eta kabeh diyufa. Jadi eta kabeh nu disebutan termasuk urang boga naon? Urang boga imah teh luhurna ku kalapa. Eta kalapa teh atawa ku naon geus soal? Inyuk terus aya kotoran. Sehingga ketika hujan turun ke handap tak bisa ngejaga urang karena posisi kotoran eta, maka posisina yufa kabeh. Nah, tapi syaratna wa syartu dzalik la utawi syarat kono syaril akhiri kulit tegas kabeh sakabehane dzalik idza kana tatkala ono apa dzalik iku fil ma'i ing dalam banyu eta tes kabeh ge kerja cai alla yughayyiru khobar syartu itu fil alla yughayyiru atau khobarna tina syartu iku alla yughayyiru yen ta ora berobahaken apa zalik ing makna intah wis tutup apa masalah. Jadi kabeh eta syaratna dina cai kabeh syarat eta dina cai wazabadu. Nah, zabad teh lamun dina anah mah zabad Zabad. Qala fit tuhfah huwa labanu makulin bahriin kama fil hawi kasamaki wa bayaduhu bayadul labani fa huwa tahirun au arku sinnaurin bariyin. Jadi zabad selain hewan zabadnya zabad itu adalah arku sinnaurin karingetna cikaringetna sinnau teh lamun urang mah musang teh naon coba surana careuh luak taluak. Jadi eta teh etana naon arku sinnaurin jadi cikaringetna tina eta musang cikaringetna
ternyata nusok dipakai keur di zaman keur urang Cina mah. Jadi lamun hayang menang minyak kasturi tina musang kasturi disebutkeun teh. Salah satu anu dipake keur minyak sengit zabad. Tak eta zabad itu kan musang itu termasuk anu ghair makul. Anu ghair makul. Musang careuh teu meunang lidahat. Termasuk ghair makul. Nah, tapi pembahasan aya wazabadulan utawi zabad. Tong di mana zabad tidak? Arku jadi maksud nama eta teh minyak atau cikaringetna musang. Iku tahirun suci. Wa yuqalan supuro apa an qalili sya'rihi saking kidike rambute zabad. Kasalasi kaya telu kata kaya mengkono yu'fa. Atlaquhu mutlaqakan sapa fuqaha ing za walam yubayyinu lan ora bedaaken sapa fuqaha ora bedaaken apa walam yubayyinu ora bedaaken sapa fuqaha annal murada ing teman satuhune perkara kang den maksud iku al qalilu rambut kang kidik fil makhudhi ing dalam zabat kang den alap lil isti'mali maring den gunakan atau krono den gunakan au fil ina'i atau ing dalam wadah al ma'khudhi kang den alap minhu saking ina. Kalau sing ngandika sapa syekhuna guru kita waladzi nanti perkara yutajahu kang den wajahaken apa ladzi iku al awalu kang awal ingkana lamun ono pesabat iku jamidan atos li anal ibrata teman satu hune den wilang jamid li anak ibrata teman satu hune den wilang fihi dalam jamid iku bi mahallin najasati kalawan panggonane najis pakot mangga blok. Jadi zabat itu saur tadi bulu rambut anu berasal tina ghair ma'kul lahmi itu kan kabeh dihitungna adalah najis, dihitungna maitah. Jadi setiap bulu rambut tina hewan anu berpisah anu hewanna ghair ma'kul maka itu adalah bangkai, maitah dihitung. Kullul maitah najisatun, setiap bangkai adalah najis. Nah, makanya posisinya zabat itu dibahas ku musannif khusus karena ia memang banyak digunakan eta zabat teh. Anu berasalna tina irqus sinaurin aya sinur kaci karingetna musang anu kemudian dipakai minyak kasturi, musang kasturi. Nah, lamun di biasana saur pun guru mah di bulan Januari masa si musang diala kesangna. Karena di bulan Januari itu keur masa tumbuh-tumbuhna eta bulu. Ya, mana? Contoh itu siga. Di mana? Musangnya juga musang. Jadi si musang itu tumbuh teh di bulan Januari. Nah dengan tumbuh bulu ningalikeun bahwa kandungan minyakna dina awakna loba. Semakin tumbuh bulu loba. Nah sehingga kemudian diala kesangna teh keur dipake sebagai minyak. Nah kadang-kadang ketika posisi itu sok aya nu coplok si bulukna tak kumaha eta bulukna tak kitu. Di bahasa eta. Makana an qalili sya'rihi kasalasi lamun eta posisina saeutik bulukna maka posisina yu'fa. Tapi kumaha yu'fana
walam yubayinu annal murada al qalilu fil ma'khudhi lil istimari au fil ina, tapi teu disebutkeun dupi eta teh saeutik buluna ya, saeutik buluna anu lebet teu ngabedakeun atanapi saeutik penggunaanana. Saya jadi minyak sengit kan, jadi minyak sengit. Apakah saeutik penggunaanana minyak sengit atau saeutik si buluna anu nyampur kana eta minyak sengitna. Nah, eta teu diterangkeun. Walladzi yutajahu qala syekhuna saud Imam Ibnu Hajar, alladzi yutajahu al-awwalu in kana jamidan, maka posisina ibarat ieu cai ieu minyak. Saur Imam Ibnu Hajar, lamun ieu minyakna geus jadi minyak anu jamid seperti maneh minyak kalapa. Minyak kelapa kan sok kentolnya, nah ngadagleg. Ketika posisinya geus ngadagleg, maka dihitung jamid. Lamun dihitung jamid, posisinya kacampuran ku bulu, maka di situ aya yu'fa kasalati. Saeutikna bulu anu masuk kana minyak anu geus teas, anu geus ngadagleg, maka nu kitu disebutkeun yu'fa. Nah, naon sababna? Li annal ibrata fihi bimahallin najasah faqat. Ieu mah bahasa umum. Li annal ibrata kana anu dihitung teh dina eta jamid adalah bimahallin najasah, tempatna najis. Jadi keur dina anu jamid beda jeung anu ma'i', kan aya jamid aya anu ma'i'. Lamun ma'i mah seperti kasyai'il wahid. Tai ma'i lamun cai mah seperti benda hiji. Tapi lamun ieu contohna adalah jamid, maka posisinya ketika datang misalkan aya naon bulu teh tadi teh ya, maka tinggal dicoplokkeun we sakitu. Karena naon antara sisi sebelah dieu sebelah dieu kan beda. Maka dia bisa dicoplokkeun unggul. Jadi suci itu tetap anak. Tapi lamun dina jamid ketika slom ka dieu aya posisina najis, maka ieu kabeh jadi najis. Kecuali nu yu'fa tadi disebutkeun awal. Nu tadi teh ya, sakabeh ieu yu'fa teh bila mana kena kana cai nu tadi teh ya, nu tadi disebutkeun awal. Nah, dina ieu ibrah, dina ieu sebagai sebuah hitungan teh bimahallin najasah karena posisina posisi eta tempatna najis sanes karena posisi benda na ieu itu. Fa in kasrat mangka lamun akeh apa najasah fi mahallin wahidin ing dalam panggonan kang suwiji lam yu'fa mangka ora sepuro apa anhu mahal. Wa illa lan lamun ora kasurat ufiya maka dari sepuro apa anhu mahal. Bi khilafil ma'i' kalau nyulayani barang kang cuir. Fa inna jami'ahu maka termasatuna sakabehana ma'i iku kasyai'il wahid kaya perkara kang suwiji. Ari ma'i mah seperti perkara anu hiji. Jadi lamun asup hiji kabeh jadi najis. Fa in qalla maka lamun kirik apa sya'ru rambut fi dalam ma'i'. Fa in qalla lamun kirik apa sya'ru rambut fi dalam ma'i ufiya mangka den sepuro apa anhu ma'i. Wa illa lamun ora aqol fala mangka ora. Nah, jadi posisina perbedaan itulah yang kemudian ngajadikeun posisina ieu zabad itu dihukumi suci termasuk suci anu yu'fa ketika buluna eta sinaur musang kena kana zabad kana keringetna tina eta zabad. Jadi ketika kerdiala keringetna buluna tiba-tiba murag. Nah, lamun dihitungkeun na qalil maka yu'fa. Itu nya. Lamun dihitungna katsir maka la yu'fa. Wala nazra lan ora wicara iku maujud lil ma'khudhi maring zabat kang den alap hina idzin ing dalam mangsana ma'ya wa naqala lan nukil sapa al muhibbu Syekh Muhibbuddin At-Tawari
lahir teh genep ratusan. An Ibnu Sobal, saking Imam Ibnu Sobal, wa atamadulah tetenggenan sapa Syekh Muhibbuddin At-Tabari ing mana qala ana utama sate kalakuan iku yufadil supaya anjiratil ba'ir saking gayemane onta wa nahwila saumpane ba'ir jiratil ba'ir fala yunajjisu mangka ora najisaken apa perkara syariba kang nginum apa ba'ir minum saking man wa ulhiqala dan padaken bihi kalawan ba'ir apa famuma cangkeme perkara ijtarro yajtarru yajtarru kang yajtarru kang gayem apa mak min waladil baqarati nyatane saking anake sapi wadokni lan domba idzal taqoma tetkane ngemot sop apa walad akhlafa ummihi ing pentile mboke walad atau ibuke walad wa qawas ngandika supaya Ibnu Shalah Imam Ibnu Shalah yu'fa dan sepuro apa amma saking perkara ittasala kang tetemu bi kalawan apa sing perkara min afwahis sibyan saking pira-pira cangkeme bocah ma'atahaqquqin najasatiha sarta nyatane najise afwahis sibyan wa alhaqq lan madaaken sapa Imam Ibnu Shalah bihim kalawan sibyan afwahal majanin ing pira-pira cangkeme wong kang majnun afwahal majanini ing cangkeme wong pira kang majnun wajah zamalan mantep bi kalawan ilhaq sapa Zarkashi. Jadi lamun onta, doma, sapi saluannya prosesnya. Itu sok memamah biak kalau bahasa biologinya. Sok memamah biak. Jadi si jukut geus kanap dikeluarkeun deui. Ingat saya tadi lamun sesuatu anu keluar tina maidah tina lambung hukumna najis. Utah nu kaluar tina maidah hukumna najis. Maka lamun ieu di mamah biak dikaluarkeun ti dieu maka hukumna nah, tapi jirohna buihna ieu yu'fa an jirratil ba'ir. Ieu dimaaf ieu. Jirohna buihna. Jadi tina akibat gayeman itu muncul buih. Budahna sok geus domos aya budahnya lamun gayem kedahan. Eta. Engke posisina kumaha? Karena posisina dia dimaaf, maka ini berkaitan sareng perkara simulutna ieu simulutna doma atau onta kumaha tak kitu. Ieu perkara mulut ieu mah perkara engke urang kan ngahukuman ieu. Engke sabuhungan bisa ngajilat ieu kumaha aya hukumna ta ieu jirohna ieu. Maka yu'fa an jirratil ba'ir wa nahmi fala yanjusu ma syariba minhu, maka nu diinung manehan teu nah. Padahal kan tadi dina satu acan dina pembahasan satu acana dina waqoin ma'iddatin sesuatu nu kaluar tina lambung itu hukumna najis. Nah, sesuatu kalau tina beuteung najis, makana lamun urang utah kaluarna ti dieu najis.
kecuali lamun urang ngayakinkeun eta sanes tina jero beuteung, sanes tina jero lambung, tapi ti dieu misalkan tina akibat dahar loba teuing. Nah, keluar ti dieu gayem ngeunah asupkeun deui, bae eta mah. Kadang sorangan situ kudu geuleuh nya. Bae sorangan. Daripada luar daging keluar euy. Nah, jadi posisina lamun jirratil ba'ir itu yu'fa. Wa alhaqu bihi fammu ma yajtaru min waladil baqara wa dhani idza taqama akhlafa ummihi bila mana manehanana ngisep kana pentilna kana pentilna si inungna doma jeung sapi ngisep kana ieu pentilna maka posisina itu termasuk yu'fa. Nah, qala Ibnu Salah yu'fa amma ittasala bi syai'un min afwahi sibyan pun sami ma'a tahaqquqin najasatiha maka disamikeun sapertos mulut tas pembahasan itu tadi geus dibahas salah satu cirina ieu kitab sok ngabahas ulang hal anu parantos dibahas di keur menguatkeun takkidan keur menguatkan pada satu aja parantos dibahas dinu tadi siang parantos dibahas mengenai posisi maafna ieu budak anu mulutna anu tadi teh loba utah budak anu tadi loba utah maka posisina dimaaf ketika disep kana pentil indungna tak ieu dibahas deui di dieu karena keur nerangkeun posisi si doma diilhakeun posisinya disarwakeun hukumna eta afwahis sibyan biwirna eta budak anu jelas najisna disamikeun sareng dimaafna eta anak sapi jeung anak doma ketika keur ngisep kana pentil indungna rek nyusu sarua. Nah, tadi tong dibahas gitu ya. Nah, maka disarwakeun diposisikeun wa alhaqu ghairuhu bihim afwa hal majanin wa jazawi asyar kasih jadi sami wa kamaitatin lan kaya batang walau nahwa dzubabin lan sanajan iku upamane laler mimma la nafsa saking pernyataan saking perkara kang ora ono geti ku maujud lau maring mah sailatun kang milik khilafan halin yulayani lil qafal man imam qafal wa man lan wong tabi'ahu kang manut sapa man ing imam qafal bi taharatihi kalawan suci nema li adamid dami kada ora ono geti al muta'affini kang bacinakeun kamalikin ka Imam Malik awa Abi Hanifah lan Imam Abu Hanifah di sakabeh maitah sanajan tina anu teu ngalir darahna seperti naon teh itu naon sekarang cak-cak nya siga cak-cak la nafsalu sailatun eta saur Imam Qafal mah suci sanajan posisina eta bangkena saur Imam Qafal suci dan itu diikuti oleh posisina oleh anu pengikut Imam Qafal yang termasuk di dalamna Imam Malik sareng Abu Hanifah. Jadi saur Imam Abu Hanifah Imam Malik hewan anu teu ngalir getih di dalamna bangkena teu diitung najis. Saur Imam Abu Hanifah Imam Malik eta ngiring tina pendapatna Imam Qafal. Fal maitatu mangka utai batang iku najisatun najis. Wa illam yasil lan sanajan orang milih apa damuha getih maitah. Wa kadzalan iku mangka maitah sya'ruha utawi rambute maitah wa 'azmu lan balung maitah wa qarnuha lan tanduke maitah. Khilafan halain yulayani li Abi Hanifah marang Imam Abu Hanifah. Maka nu sok kudud make tanduk naon teh tanduk gajah eta gading gajah anu dicoplokeun gajing gajahna anu tina gajah anu posisina bangkekna itu lamun udud kudu make dumpel euy. Kudu make dumpelna. Soalnya make dumpel make tanya karet pedas nya.
Eta jagaan. Karena bibir kan basuh. Ketika basuh kena najis. Karena naon? Mazhab Syafi'i mah jelas dia sya'ruha wa 'azmuha wa qarnuha najisatun. Kabeh najis. Bangkena, dagingna, rambutna, tulangna, tanukna, sadayana najis. Tuh. Tapi aya kerhelahna khilafan li Abi Hanifah aya we gitu nya. Tah, sekali deui. Ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Aya we gitu anu beda teh kan. Ieu emut man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Tak ngeunahna kitu baru ulama teh. Kata lamun maneh teu boga cecekelan engke sia teh di akhirat teh nyekelan ka saha sia. Minimal lamun teh urang berpendapat urang salah pendapat tapi urang boga cecekelan tanunkeun imamna. Eta ka Imam Hanafi gitu. Usik teu dabi teh ka Imam Hanafi cepengan. Umi bade di nanaon teh ka Imam Hanafi, moal wantueuneun. Ka Imam Hanafi yakin. Sabab naon? Karena anjeunna ijtihadna parantos menggunakan kaidah-kaidah sebagai mujtahid. Maka anjeunna kan mujtahid mustaqil. Mujtahid mustaqil opat kan? Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, makana tong hariwang jalma anu ngaji kitab kuning jelas mazhabna ketika salah dina pendapat nah salah misalkan imamnya salah pendapat imam teh yakin urang teu dosa naon sababna posisina karena imam kitu sudah melakukan berbagai pandangan keilmuan dalam untuk menentukan keputusan sebagai seorang mujtahid. Nah istinbat hukumnya jelas gitu. Beda jeung urang tiba-tiba ngemutuskeun sorangan ningali tina Quran jeung hadis sosoranganan. Jadilah mujtahid anyar-anyaran. Kabelah teh jadi mujtahid kajajaren. Aja mujtahid kajajaren, Pak. Karena naon? Dalihna kembali kana Al-Qur'an jeung hadis. Nah, eta dalihna eta, dalihna. Keur ngahancurkeun posisi eta itu dalih nu utama di situ. Hancurlah kemudian seolah-olah tekudu taklid tekudu gitu. Tekudu taklid. Padahal jelas urang sebagai orang awam anu teu acan dina posisi mujtahid, kaum jeung mujtahid mustaqil mah jauh lah. Urang sebagai seorang muqallid anu mengikuti, maka urang jelas ketika berpendapat urang mengikuti karena pendapatna anu memang geus kana kategorina mujtahid. Posisina urang bisa bertanggung jawab di akhirat. Gitu. Pada kurang ngaji kitab kuning dan dipraktekkeun teh urang selesai gitu. Beda jeung jalma anu asal nyokot ngaistimbat sorangan, ngaistimbat nyokot Quran hadis sorangan, nerjemahkeun hadis Quran sorangan, nyokot tina terjemahan ilmuna teu dipake engke di akhirat lamun salah rek kumaha sia teh naonkeunana. Tah kitu hungkul urang. Tak di dieu masih kena aya we. Khilafan li Abi Hanifah nyulain hal nyulain li Abi Hanifah Imam Abu Hanifah idza lam yakun tatkana ora ono iku alaiha ing atase maitah apa dasmun gaji. Jadi asal gaji nabi sallallahu alaihi wasallam. Waftaran awe fatwa sopal Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Al-Hafiz Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani bisihhatis salati kelawan sahih salat idza hamatana gawa sopal muslim kang salat maitat dzubabin ing batange laler. Ing kana lamun ono apa sapa musalli iku fi mahallin ing dalam panggonan ya syukuk kang abot apa ihtirazu ngaraksa anu saking dubab ghairi basharin sakliyane manusia wasamakin lan iwak wajaro dina walang. Jadi disebutkan maitah teh sajawi ti manusia lauk sareng belalang lihilli tanawulil akhiraini
karena halale merkoleh perkara kang akhir loro nya adalah akhir loro naon samak sareng jarod. Wa amal adami anapun utawi Adam bangsa Adam iku fali qauli mangka karana dawuhane Gusti Allah taala Allah walaqad karramna bani Adam lan yaktimul yakno ingsun bani Adam ing anak Adam qadiyatut takrim lan utai patrapane mulyaaken iku Allah yahkuma yen ta ora den hukumi Allah yuhkama yen ta ora den hukumi apa binajasatihim kelawan najise bani Adam bil mauti kala sabab maut wa ghairi saydin lan saliyane buruan lam tudro kang ora den temu apa zakatuhu sembelihan sayd wajanini muzakatin wajan muzakatin tasdid lan janine hewan kang den beleh wa matalan mati apa janin bizakat ya kalawan sebab belehane muzakkat wa yahilun halal apa aklu dudi mangan ulere perkara kang halal makulnya aklu dudi makulin mangan ulere perkara kang halal dipangan ma'hu sartane makul wala yajibulan ora wajib opo ghuslu nahwil fami basu upamane cangkem minhu saking akludud wa naqala lan nukil sapa Imam Qomuli fil jawahir bil jawahir anil ashabi saking ashabi Imam Syafi'i la yajuzu aklu sama la yajuzu ora menang opo aklu samakin mangan iwak muliha kang den uyahi apa samak walam yunza lan ora den ilangi apa perkara fi jaufi ing dalam wetenge samak ai minal mustaqzarati tegese saking den wilange jember atawa gegoaken geuleuh wa hiruhu lan utawi jelas adamul jawaz ikulah farqo ora ana beda iku maujud baina kabirihi indam antara gedene samak wa saghiri cilik samak lakin zakata penutur sapa Syekhani Imam Nawawi dan Imam Rafi'i batak lamun aya khabari Syekhan itu Imam Bukhari Imam Muslim tapi lamun Syekhani tengah khabar tengah kata-kata itu maka itu rujukna Imam Nawawi Imam Rafi'i karena mesti begitu Syekhani itu dina mazhab fikih Imam Syafi'i rujukanana Imam Nawawi Imam Rafi'i makana ijma'na mazhab Syafi'i itu adalah ketika aya kesepakatan antara pendapatna Imam Nawawi dan Imam Rafi'i maka di situ ijma' mazhab Syafi'i maka disebutkan imamna mazhab Syafi'i itu ada di dua Imam Nawawi, Imam Rafi'i padahal ada benten kurun kan pada antaranya. Jadi ulama antara Imam Rafi'i dan Imam Nawawi itu kan benten kurun, tapi posisinya eta Imam Nawawi dan Imam Rafi'i pendapatnya ketika berbeda maka ikhtilaf di mazhab di NU lamun aya perbedaan pendapat Imam Nawawi sareng Imam Rafi'i kudiman Nawawi dipayunkeun adalah Imam Nawawi. Nah, jadi Imam Nawawi dipayunkeun pendapatna. Nah, lamun tarjih, lamun diunggulkeun, maka nu diunggulkeun adalah pendapatna Imam Nawawi. Nah, posisina lamun sepakat duanana, maka itulah ijma' mazhab Syafi'i. Itu. Ya, luar biasa lah para imam-imam urang sadayana teh luar biasa pendapatna ilmu nan luar biasa sadayana. Jawaza aklis shadid ing wenange mangan sama kang cilik. Ma'ama fi jawfi satara perkara fi jawfi ing dalam wetenge shadid li'us seperti ya ini apa? Li'us ri tanqihi tanqitima
karena angele beresihaken perkara fihi ing dalam jauf sohir. Jadi lamun saur Imam Qomuli anu dicanakeun ashabna Syafi'i teh teu meunang ngadahar lauk anu di jerona aya kene kotoran, mustakzar teh kotoran. Anu kotoran baina kabirihi wa saghirihi, gede atawa leutikna sama. Gede atawa leutikna saur Imam Qomuli anu nyanakeun ashabna Imam Syafi'i maka selesai. Tapi saur Imam Nawawi, Imam Rafi'i leutikna itu dianggap tidak menjadi masalah lamun urang teu bisa karena susahna urang teu ngaluarkeun eta kotoran. Jadi seperti lauk nu leutiknya pinang ya pinang. Lamun dahar urang pinang supaya kenanya kotoranna karena hesekna posisinya seperti itu, maka beda jeung lauk gerde juga lauk naon. Ini lauk sih mah lauk. Pan mulihan anu di kuyahan. Kue atuh nu kue nu badag teh naon? Tongkol jelas eta. Dibelah. Tah lamun hese ayeuna lamun pinang leutik dibelah. Belah hese mah posisina. Nah, karena hesena seperti itu, baina kabiri wasawiri. Enggak ada, naon karena leutik na lauk, kamu seperti genot atau anak lauk leutik soalnya. Tah gitu, lega-lega usia gitu. Ya. Nya. Sarua posisina. Pancumi hese eta na posisina. Cumi lamun bisa dibongkar teh eta. Eta aya nu aralin. Nu leutik mah harares nu leutik mah. Ta posisina jawaza aqlis shaghir ma'a ma fi jawfihi sarta anu aya di jero weuteungna pek usahakan. Tunggu deui. Saya menawi. Tunggu deui aya nu lepok geus ya, anu cik urang mah gitu. Hakan geus ya. Tunggu pikiran gitu pek. Lah pai ceutik anggap we. Apa ceutik keun bae. Anggap we diajar dahar tai laut. Jadi jawaza aqlis shaghir ma'a ma fi jawfihi tunggu di pikiran yang usri tanti tima fihi. Lepok geus ya. Itu pentingna urang memahami pendapat-pendapat para imam ya, memahami pendapat-pendapat para imam supaya ketika urang berpendapat urang gaduh rujukan nu jelas. Wa kamuskirin kayak perkara kang mendemi aisalihin dari sekang patut lil iskari maring mendemi padahal mangka menjing opo al qatratu sak tetes minal muskiri saking inuman kang mendemi. Ma'iin kang cair ka khomrin kaya arak wahya utawi arak khomer almuttakhadatu kang den alap minal inabi saking anggur wa nabidin lan badik tuak teh tina buah-buahan saja. Anu pengalaman Sanu pengalaman. Hah? Sanu pengalaman karena tua saya.
Wa huwa ati khabar tay nabi tinggal nabi. Wa tay nabi badik iqwal muttakhadhu dan alaq min ghairi saking dani inam. Nanti anggur. Wa kharajalan kajaba bil ma'i kalawan dawuh ma'i apa nahwul banji upamane kecobong. Kecubung ya, kecubung. Kecubung ya? Hah? Iya. Daun kecubung ya? Wal hasyishi lan suket. Kecubung. Daun kecubung sarua kitu daun kecubung. Eta sok asok bisa ngababokeun? Mohon saeuna ulah. Asok? Arah apa sih? Dengan identik ya kan juri gitu. Hah? Juri gitu pasal kecubung. Jadi saya rek teh murah ya. Ya dijukut ge bisa gini. Sok sia jujukut tadinya. Peres sia. Kecubung oh bisa ngamabokeun teh. Karek apa? Dilebet. Dia lamun digodog gitu. Kieu daunna teh kahanam panjang. Gitu. Jadi eta teh si cair sok ngamabokeun. Daun, apa? Daun ada peresnya. Aing banget kieu mah ada percaya kan banget kieu. Pahit lah, atas pahit. Banget kieu ya, banget cara kieu aing. Sok ada percaya kan banget begitu mah. Banget ngalaksak sia. Daun hareup naon sia mah. Watat hurulan suci apa khamrun arak takhollat kang tadi cuka binafsiya kelawan awake mene khamar min ghairi musahabati ainin saking tanpa oleh barangi kahanan ajnabiyatin kang liya laha maring khamar wa ilam ta'athir lan sanajan orang ngalebet ti apa ain fit takhlil indam dadi akan cuka kasotin kayak kerikil wayat sebau halan anut ing khabar fit taharat ing dalam suci apa dan wadah. Jadi lamun aya arah berubah jadi cuka wadahna otomatis jadi suci. Wa tasyarraban saja resep apa danun minha sakin khabar au ghalat atawa mendidih nyogolat teh. Teh ngagolak cukup. Mendidih fihi dalam dan wartafaat lan mumbul jeung naik lamun geus eta ngogotrok terus saluhur. Apa khamar bisababil ghalayani kalawan sabab umum sabab mendidih ya. Summa nazalat mangkamudun apa khamar amma idza tafat anapatat kalane martafat amantange mumbul opo atau mendidih opo khamar bila ghalayanin kalawan tanpa umum ngangkat tapi tengah didih bal bi fi'lin fa'ilin balik kalawan bi fi'li fa'ilin penggaweane wong kang migawe fala tathuru mangka ora suci apa khabar. Wa in ghumira lan lamun den tuangi lamun dituangkeun apa al murtafi'u khamar kang mumbul qabla jafafihi inam sadurunge garinge murtafi' au ba'da wa tawa dalam sause jafaf satu sagari bi khamrin kalawan khamar ukhra kang meneh
alal auja ing atase kaul kang tepi wajah kama kang pekan jasa kang mantepi kama sapa syekhuna guru kita waladzi i'tamadu waladzi uti perkara i'tamaru kang tetanggenan ing ladzi sapa syekhuna guru kita al muhaqqiq kang ahli tahqiq masalah Syekh Abdurrahman bin Ziyad nyatane Syekh Abdurrahman bin Ziyad anha tem satu khamar ikutat turu bisa suci apa khamar in ghamira lamun den tuangi apa al murtafi'u kang mumbul atau khamar kang mumbul qabla jafafin sedurunge garing la ba'da ora ing sa usai jafaf summa qala mangka nuli ngandika sapa Syekh Abdurrahman bin Ziyad lau subba lamun den soakan apa khamr fi ina'in ing dalam wadah summa ukhrijat mangka nuli toakan apa khamr min sakina wa subba den soakan fi ina'in apa khamrun ukhra khamr kangone ba'da jafafil ina ing dalam selesai garinge wadah wa qabla ghusli ing sause masuhan ina lam tathur mangka ora bisa suci apa khamr. Jadi lamun khamr dicampuran di khamr satu warna garing maka sahur Syekh Abdurrahman bin Ziyad itu tetap tidak bisa jadi suci lamun gara-gara dicampur ku khamr deui supaya jadi cuka. Ratu itu bisa. Sanjan susah jenisna. Akoma lamun lain jenisna mah. Jadi kudu memang dengan sendirinya tanpa dicampur saja dicampur ku cuka deui. Dicampur dicampur ku khamr deui. Bisa jenisnya khamr jeung khamr dicampuran maka sahur Syekh Abdurrahman teu suci tetap. Wa in takhallat mangda dicuka apa khamr ba'da naqdiha indam selesai ngalihatkeun khamr minus sakingna fi ina'in akhara ing dalam wadah akhara kang maneh intaha tutup opo ucapan atau pendapat Syekh Abdurrahman bin Ziyad. Wa dalil te kang nuduhaken ala qaunil khamri ing atase onone khamr iku kholan cuka alhamudatu kang kecut fi ta'mihi ma ing dalam rasane khamr. Wa ilam tujad lan sanajan ora den temu apa nihatul hamudati katoge kecut wa in qazafat atau wala in quzifat lan sanajan den campuri apa khamr bizabadi kelawan zabad atau buih zabadnya bizabadi kelawan buih tadi itu wayat hurulan suci opo jildun kulit ayo beda ya titik dirinya selesai mengenai jadi perbedaan nate lamun tina khamr kana cuka aya rasa kecut rasa hasem masem cuka we kumaha cuka ngaduka ari cuka eta nu ayeuna sok aya tukang baso ting cuka cenah mah teh cuka nu teh gitu ada cuka buatan kimiawi gitu apa tanu tina tadi lamun maneh daharnya sak kira-kira teu apal lamun dia dahareun mah naon perkara nu teu haram ku agama dahar budi we lamun keterangan haram na cek agama dahar kalau begitu kieu eta KFC nu mencitna saha sia mah dahar henteu mikir heueuh sok bisa kudu baca cerita ieu teh tipungna teh aya campuran pas aya geus aya berita-berita tipung teh coba loba carita dahar we sia itu berarti bismillah geus hakam jadi lamun dina ibadah memang ketat lamun eueuh anu nunjukkeun dina bab ibadah lamun eueuh anu nunjukkeun sesuatu anu posisina itu adalah untuk dilaksanakan maka teu meunang mun di ibadah mah ulah sok-sokan gitu lamun dina muamalah mah lamun eueuh nunjukkeun kana haram halal orang sakira-kira di pikiran itu kan lah sikat euy Betulnya. Lagi karek beda pembahasan. Wayat huruf kan bisa suci. Apa jildun kulit najisun kang najis bil mauti sebab mati. Bidibahin kalawan dan sama. Nakkohu kang bersihakan.
apa dibal bihaitsu la ya'udu ka sagega ora balik ilaihi maring jildun apa naknun bacin busuk wala fasadun ora rusak launukya lamun den rendem apa jildun fil ma'i ing dalam banyu. Ya, jadi perkara nu sapertos gitu maka boleh disama. Nah, karena ayat 2 kan, ayat anu makul, ayat anu ghair makul. Anu makul makan kudu melalui penyembelihan. Jadi zabhun kudu melalui proses pemotongan zabhun syar'iyyun. Pemotongan secara syara. Jadi potongan maka itu jadi posisina anu makul. Tapi lamun anu makul tapi teu dipotong secara syara maka jadi maitah. Ari anu ghair makul dipotong teu dipotong secara syara tetap jadi maitah. Tah posisina kulitna masih bisa diselamatkeun. Tahu tadi mas sya'ruha azmuha qarnuha eta kabeh sadayana janten bangke janten maitah hukumna najis kabeh. Tah khusus keur kulitna itu boleh keur kulitna itu disucikeun. Sehingga orang ketika boga dompet tina kulit naon bae, pek bae asal lain kulit anjing sareng bagong. Baik. Kalau juga salat urang teu naon. Kalau meuli proses penyamakan ayeuna kok penyamakan ayeuna kan aya kimiawiannya ayeuna. Harus kimiawi ayeuna. Jadi masalah nu penting mah bersih we. Da intina mah kulitna harus murni kulit. Naon bae rupa anu nempel dina kulit, lamar atau segala macam penting bersih eta. Leungit eta jadilah menjadi suci posisinya. Wa kakalbin lan kaya asu, wa khinziran celeng, wa fat'i kullin lan anak saban-saban suwiji minum saking karone kalab lan khinzir. Ma'al akhiri santa kang wene. Au ma'al ghairi atau sata liyane kulun. Wadudu maitihima lan sete batange karone kalb lan khinzir iku tahirun wadudu maitatihima lan utawi sete batange kalb lan khinzir iku tahirun suci pakadala nek menggendut nazju an kabut utawi umahe laba-laba. Kita sudah pakai naonnya laba-laba tidak. Al masyhur kata saya kang masyhur. Kama qala kayak perkara kalau ngani kayak masuk as-subki wal azra'i. Pada zaman man tusapa sahibul uddah kan oleh kita uddah wal hawi binajasati kelawan najise nasju ankabut. Eta mah aya anu nyebatkeun suci tahirun, aya anu nyebatkeun najis. Ada dua pendapat. Pamalam perkaya kudu kamu tahu mama min jildi nahwi hayatin. Saking kulite ulo. Orai fi hayat yang dalam waktu uripe ulo. Kal aroki hayamadene kayak keringat. Alama yang seperti aftakang awi fata bigal mas sapa ba'dhum setengah fuqaha. Lakin qala kita mengucap sapa syekhuna guru kita fihi dalam ma yakhruju min jildin hayatin nazrun utawi bicara atau utawi ningali bal aqrabu baik utawi kang leuwih parek iku ana utama satrema iku najisun najis. Dan nau ketemu satu nama ikun juz wiji mutajassidun kang dari jasad munfasilun kang pisah min hayyin saking hewan kang urip fahuwa ma'utaima iku kamaitatihi kaya bangkene mak. Maqala ngandika sapa syekhuna
Itu sama balik. Lau nasa lamun majangi lamun cek urang mah nganaon ngareunehan atawa ngajalangan opo kalebun asup au khinzir atawa sele. Ciri khas ulama fikih ya. Ciri khas berpikir sesuatu yang sangat jauh. Jadi ciri khas ilmu fikih, ciri dia sok dina kabeh ilmu fikih. Berpikir hal an kecil kemungkinan terjadi itu selalu ditulis. Tadi ciri khas ilmu fikih. Jadi anu cek urang teh sada moal mungkin atau moal mungkin, tah ciri khasna. Bahasana. Lamun aya anjing jeung jelema jalangan, tadi kan gitu. Aya. Ai bukti kana ieu mah aya. Sok teh film FC aya. Oke. Hah? Ada bukan siapa kabeh gitu. Kabeh. Ya jadi lamun maneh loba ngamutokan kitabnya. Coba deh, nu kieu-kieu wae ditulis asa moal aya, da aya. Ya luar biasa. Ulama luar biasa, Bro. Jadi sesuatu hal anu cek urang teu kapikir teh sudah asa moal aya. Hal sangat kecil, detil. Ulama begitu, detil sangat detil. Jadi memikirkan sesuatu teh lain keur saukur hal-hal besar. Hal-hal kecil anu tidak kemungkinannya sangat jauh itu diserat dan dipikirkan. Nah, itu keunggulan cara berpikir dina fikih ya. Cara berpikir ilmu fikih. Da yakin di nu kieu moal aya, sok da moal aya bahas dilakukan jeung hadis moal aya. Nah, ini keunggulan para ulama-ulama fikih. Saeunaon Kangjeng Rasul itu lamun aya bahasa antum a'lamu bi umuri dunyakum memberi ruang sok untuk berpikir, kembangkeun. Da usah kabeh ti Rasul ya Rasul teh da moal da Kangjeng Rasul moal aya salamina, da Kangjeng Rasul pasti dibatasi ku waktu. Tapi ulama-ulama sangat luar biasa. Makanya wajarnya ulama ummati ka anbiya ibani Israil. Ulama umatku setara sareng Bani Israil. Maka sarusa paling aceng nampi riwayat carios itu kantos diprotes cariosan Kangjeng Nabi Muhammad ku Kangjeng Nabi Musa. Apa diprotes kan gitu. Nya lamun diprotes sama urang mah atuh mana cenah. Atuh mana anu cenah sarua jeung Bani Israil teh. Nah, dihadirkeun seorang ulama mujaddid Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Debat sama Nabi Musa, hampir bare elek dengan Nabi Musa. Imam Ghazali. Eta name Imam Ghazali, komo Imam Syafi'i. Satilu parapat dunia otak dijikeun Imam Syafi'i. Eta nama Imam Ghazali. Eta nya luar biasa lah ulama-ulama fikih. Imam Syafi'i itu mendobrak cara berpikir dengan memunculkan ilmu baru namanya usul fikih. Pencipta ilmu usul fikih itu adalah Imam Syafi'i. Ya, jadi ya ulama-ulama urang mana? Ya ulama-ulama anu memang sangat luar biasa. Tah eta teh ku orang kelompok Wahabi mah disepelekeun gitu. Imam Ghazali itu kan barudak kan diajar hadis diajar hadis terjemahan. Imam Ghazali itu bagus, luar biasa, tapi sayang dia tidak paham ilmu hadis. Si anjing. Eta teh anu karek hadis teh kullu bid'atin dhalalah. Anu karek hafal teh hiji hadis we. Hiji hadis keur semua keadaan. Kullu muhdatsatin bid'ah. Kullu bid'atin dhalalah. Oh segitu ya kabeh dia setiap nanaon kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Kitu ya kabeh. Ka Imam Ghazali wani kitu. Kacila-cila teuing. Kantos hiji waktos Imam Ghazali teh karya monumentalna kan namina kitab Ihya Ulumuddin. Ya anu kaceng pada cari sabaraha kali. Berbagai macam. Aceng nampik cariosan ieu ti para guru lah nya. Dan aya ulama anu menyangsikan kana ieu kitab Imam Ghazali. Menyangsikan kana isi kandungan kitab Ihya.
Nah, sehingga ngaharamkeun eta ulama. Ngabaca kana kitab Ihya. Nah, pas hiji waktos kulem pas kulem ngimpet. Pas dina impenan teh Kangjeng Rasul nuju miwarang maca ka kitab Ihya Ulumuddin anu dibaca ku Sayyidina Ali. Jadi Ali baca aja. Sayyidina Ali nuju maca kitab Ihya Ulumuddin. Terus gitu, ayeuna Muhammad surahnya dah saur Kangjeng Rasul. Mana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Sayyidina Muhammad Al-Ghazali maksudnya. Ayeuna Muhammad. Mana penciptana ieu kitab? Nusur terus nyium kana sampeana Kangjeng Rasul maca. Tabassam Kangjeng Rasul senyum, bingung. Karena eta karangan Hujjatul Islam. Wah, luar biasa. Dari situ eta ulama nu tadi ngaharamkeun miwarang ka murid-murid ngaji aya sia kitab Ihya. Tah eta ulama-ulama ieu di urang ieu pabalatak juga. Anu ku orang Wahabi mah eta disebutkeun aduh luar biasa. Teu apal hadis, teu apal Quran. Ngaracok. Anu kadang jeung nafsirkeun ku anu ku sorangan. Tak marane mah ilmu anu boga sanad pada al-isnad minad-din. Sanad itu bagian din agama. Karena memang betul lamun urang teu boga sanad dina agama, ngaraco sageuna-geuna. Jadi beuki dia lamun jalma beuki paham kana agama beuki sieun nyieun fatwa teh matak wajar Imam Maliki mah 100 pertanyaan teh. Oh, bapak tilu ditanya nu di walor teh. Ayeuna la alif teh apa? Da maneh mah kadang sok bisi anu bade naros. Teu sia mah. Imam Maliki mah ditaros tinu 100 tilu paling luar teh. Urang mah kadang sok bisi anu can eta kartik nanya doh gaya sia ngomong. Budak. Imam Maliki mah 100 pertanyaan misalkan ada puluhan pertanyaan. Nu diwalo teh paling tilu sesana la a'rif kaula teh apa sekelas Imam Maliki teh anu aduh luar biasa. Jadi tuan tu beki orang tahu kedalaman ilmu maka dia akan semakin takut untuk mengeluarkan fatwa karena dia harus tahu betul kedalaman ilmu dan kedalaman ilmu sehingga dia kemudian dari ilmu itu dia harus mengistimbatkan hukum dan ketika mengeluarkan hukum harus betul-betul mempertanggungjawabkan karena ini akan diikuti oleh orang. Tah di Indonesia mah tong orang istimbat hukum nyieun eta ge mazhab lain nyieun agama anyar ge diikut. Sirangga we pan diikuti urang. Matak sirangga pancen ura teh anu dikeluarkeun ku si presiden Vladimir Putin teh urang teh untuk rangga cenah urang teh. Tuh bisa sih goblok. Aya nu yuan rek sila eta. Tah matak dari urang ciri khas di urang sama kami. Ciri khas Indonesia. Tak wajar lamun aya nabi palsu di Garut loba pengikut nah kitu ciri khas orang Indonesia mah naon anu rame nu pikaneh diikuti wae kabeh. Wa ala ma lain seperti takkan paling fatwa di kelama sawadu setengah fuqaha lakin qala annahu najisun di annau justru mata min haji bahwa kamait wa qala ya wa qala sanadika sapa saykhuna ayyuhal malik launaza lamun majangi lamun ngajalangan apa kalbun asuk al khinsu atasare ala adamiyatin ngatasé wadon bangsa Adam fawaladat mangka metu mun ngajuru sapa adamiyan ing anak Adam kana mangka ono opal anak iku najis wa ma'adzalika lansal kana mongko kana waladu najisan huwa utawi adamian iku mukallaf atau perdi bisa dikalawan salat wa ghairiyane salat wa zahirun utawi iki iku pertela ana utawa kalakuan iku yuk pada sepuro amma sing perkara yaqtaru kang kasereng apa mah ila mula masatihi mari gepoke adamian wa innahu lan tamsal kalakuan iku tajusunan wa annahu tamsal kalakuan iku tajusunan opo imamatuhu dadi imame adamian idla i'adata alaih tatkalane ora
Paleni iku wujud alaihi ingatasi adamian wadukhuluhu lan uti manjinge adamian al masjid ing masjid haitsu la rutubata ingat sakira-kira ora terus iku wujud lil jamaati mari jamaah wa nahya saumpamane rutubah inta tutup opo kaulu syekhuna biasanya dipikir bahwa ketika ayatna yang bisa paham lah eta mah. Jadi lamun jalangan, ngajalangan anjing atau bagong ka awewe kawaladat man kalahir adamian anak Adam kana waladu najisan. Wala najis. Kami seuih na. Hah? Kami seuih na. Rupana naon? Mun sepertosna keluar tina doma teh jelema gitu kan. Udah tesan ya, Pak. Saya tina doma sepertos tina Anjing. mohon. Sarual. Tapi aya imam anu doma tina. aya imam posisina anu Cerita kabuku. lamun rupana jelema suci. Lamun rupana jelema suci. Berbeda dengan pendapatna Imam Ibnu Hajar. Lamun rupana jelema maka suci. Dalilna walaqad karramna bani Adam. Rupana jelema. Jadi zahirna we saya tinggali. Tong ditinggali bapana. Gitu. Tong dia keluarna. Imam aya gitu. Mutlak dia bagian asal wujudna jelema teu wujud satok maka posisinya dihukumi seperti jelema maka najis dan segala macam nanya intaha wa yadharu mutanjisun ya'ni bi ghaslin mazin wallah alhamdulillah Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqaddami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim